Siapa iblis benar jelema? Aiyah cerita itu pang-pang ngajawab. Emang ayah dunia lain buatan Allah tampilin sekuai. Nah, kudu sanggup kos gitu tahu orang dek norekat. Allah kawasan tu lemon Allah kawin atau bebesanan mon. Hai saya sanggup bebesanan jika Allah digaledekan sekuai Allah. Nah, ya kalau kudu asakilah orang ilmu tauhid. Awal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqah. Ya makan dek ngalarasa. Urang kudu belajar heula dina ilmu tauhid wajib di Allah nu mustahil di Allah kabagi sabaraha nafsiyah salabiyah maani maknawiyah taluk-taluk na sifat Allah geus urang teh geus teu ngagigeug deui ketika manggih untung alhamdulillah ketika manggih rugi geus innalillahi manggi nikmat alhamdulillah manggi musibah innalillahi eta bagian tauhid. Ketika orang endek asup ka bagian ruhani ulah aya innalillahian kabeh nang ti Allah kudu alhamdulillah. Ieulah deuk narobah eta tauhidna sing mantep heula supaya naon nu datang ka urang nu kaluar ti kudrat jeung iradat Allah. Lamun eueuh nu kaluar keur untung alhamdulillah keur rugi alhamdulillah dina pada kabeh nang di Allah. Sehat nang di Allah, gering nang di Allah, alhamdulillah kabeh. Urang dikersakeun boga pamajikan geulis alhamdulillah. Kabeneran urang balik di pondok dikawinkeun ku kolot urang nya beke nya hideung nya gendut. Tetep alhamdulillah ini anugerah dari Allah. Ini baru pilihan orang tua. Belum enggak lama lagi pilihan saya. Berarti aya di atanya anungnya eta. Ih, nang Allah kabeh ulah aya innalillahi. Emang kabeh aya nu kaluar ti Allah. Eta cenah kapan? Nah, likuli nikmatin alhamdulillah wa likuli musibatin innalillah. Eta mah urusan syariat make tauhid nu tadi TK. Ieu mah kan urang deuk boga rasa, lamun boga rasa nang Allah kabeh atuh mah nya deuk di innalillahi. Alhamdulillahan kabeh. Supaya boga rasa cing kumaha. Urang ibadah gerege ka Gusti Allah, hareng tenang di leuweung, teu kudu di leuweung. Komo haju, urang eueuh guruan mun ka Gunung Karang balik ngaran sia. Yeh, parangsaan emang Gunung Karang kumaha? Maung aya di dinya, ora sanca aya di dinya. Yeh, atuh cenah cenah geuna cenah atuh di menara, emang Allah di menara? Di Mekah, emang Allah di Mekah? Kapan deuk ka Allah di dinya? Ulah nunggu engke deui. Allah ayat selalu berbarengan jeung urang innallaha ma'a wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sok gerage. Sok. Nah, melalui guru. Kehadiran Allah teh supaya karasa. Sebab urang geus baca dua kalimat syahadat. Urang bersaksi ketika urang nyebutkeun asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi, abdi nyaksian, abdi nguningakeun nekadkeun. Bari encan aya Allah na jero hate cek ahli tarekat murape eta di kumaha tu jararese mentak ngaji ieu mah teu meunang anu teu mondok teu meunang ieu mah anu bangsa tukang karung teh akhir geus kitu bae akhir ngaji ieu mah teu meunang ieu geus mondok nangis kebel tama anu teu bisa ngaji Gusti Allah. Tetapi eta urang ukuranana ukuran syariat modal kos kitu maha kawasa Allah. Ketika Allah deuk ngajadikeun wali ka hambana orok dijadikeun wali ku Gusti Allah. Masa Kanjeng Nabi Isa diayunan kana bisa ngomong? Masa ujian diayunan kana bisa ngomong? Kemudian masih loba-loba keneh. Lamun eta garong ngegarong kan Syabdul Qadir ketika eta kena diangkat jadi wali Allah kifudel bin iya tobat jadi wali Allah bareng babari tamu kuma Allah jajal maku hari dia anu bodoh nutu mondok anu husu salatna kiai anu sorbanang ngambai ke anak ke husu mikiran bayang ngariung palem iya dimana cak jana ngan secara struktur tetep kudu rapi heula secara struktur mah jadi kudu make sistem
Jadi kudu make aturan praktis tetep ngaji heula syariat nu rabi nyulusup ka ilmu thariqah. Sebab nu bodoh mah kan kadang-kadang ngomong, ente tarekatna di mana? Ambo, tarekat sih diobrolkeun kos kitu. Anu mah di anu. Ente boga guru mursidnya sabaraha? Nu hiji Haji Mursid Pasar Kemis, nu hiji Haji mah. Thariqah mah lain obrolin zahir, thariqah mah kalbu. Guru na sing rapi. Ulah waka mere thariqah lamun masih keneh ngabeo cara manuk beo. Dirahasiakeun bila perlu pamajikan ge ulah nyaoan. Pamajikan ge ulah nyaoan urang norekat jeung teu ieu. Ibu rahasia kok dizahir-zahir kecuali di makom taklim ngajelaskan tentang bag-bagan ilmu. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdul Muttalib dan riwayatkan saking Ki Abdul Muttalib Ibn Rubi'ata Ibn al-Harith radhiyallahu anhu mugadilar bendu safa Allah anhu saking Abdul Muttalib goleh leng ucap ya Abdul Muttalib yang lafad gola Rasulullah ucap sapa kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ucap yang lafad inna sadaqata latan bagi li ahli Muhammadin insaduhun ya sadaqah wajib ya ni zakat iku arasuyuk ya sadaqah kada pirang-pirang keluarga kanjeng Nabi Muhammadin innama hiya awsakhun nas angin bastine utawi ya sadaqah iku pirang-pirang daki ne manusia fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat utai lafad wa innaka wa innaha la tahillu li muhammadin wa la li ahli muhammadin nizaduhu li sadaqah iku ora halal ya sadaqah kadue kanjeng Nabi Muhammad lan ora kada pirang-pirang keluarga Muhammad rawahu muslimun wis ngariwayatkan hu ing hadis sahu Imam Muslim diriwayatkan di Abdul Muttalib bin Rubi'ah bin Harith radhiyallahu an urang teu pernah amprok jeung kanjing Nabi jauh segala-galana nagara na jauh zaman nabi jauh. Tetapi aya bahasa tuba lil guroba bahagia jelema anu jauh jeung kanjing Nabi tapi nuturkeun ka kanjing Nabi dibanding jeung jelema-jelema nu amprok di zaman kanjing tapi inkar ka urang mah jauh ka kanjeng tapi urang iman ku iman urang bisa ngupingkeun dauhan-dauhan kanjeng di zaman anu geus bokbrok zaman geus rusak tapi ceuli urang di kucuran ku pidauh kanjeng sanajan teu nuturkeun ya ngaji mah ngaji dideke dipake waten behe beres ngabahas kredit nambah beres ngabahas bunga bank nendende oh nambahan deposito masya Allah karim kangjeng ditahan udang tipeting orang kerek tipeting ya lenu katuturkan ngan nyandung nadoma. Ya Allah, lu bayan lagi ayat udah dipake. Ayat anu hiji bayri, masya Allah. Asar wajeng boga pabajikan opa, hiji riweh. Aya nu endek nyandung ngan teu laku. Saur kanjing Rasulullah
Inna sadaqata sa'nyana zakat latan bagi. Teu pantes, teu layak, teu meunang li ali Muhammadin ka keluarga Kanjeng Nabi Muhammad. Emang kunaon nu menta kulah innama hiya teu aya lian pasti sedekah eta adalah daki manusia. Pantes awak anu mulia di dakian di kotoran pantes. Mantek Gus Dur ngomong, saya mohon kepada Allah supaya badan saya jangan kemasukan benda-benda. Bahasa Gus Dur wow, lain lalaga. Saya selalu memohon kepada Allah supaya badan saya tidak kemasukan benda-benda. Yang nama bahasana benda merenanan tafsiran jelema teh meureun ulah kaasupan kuring, ulah kaasupan ku obat, ulah kaasupan ku berbagai benda-benda lain. Nya seuri bae begitu di tafsiran kos kitu. Entah atuh, masalah kos kitu basa piraa jang kekebalan tubuh. Tetapi Gus Dur ngomong jangan ada kemasukan benda-benda teh hate ulah aya salian Allah. Nyana mah jadi presiden tapi hate embung kacampuran ku salian Allah. Hari si ieu presiden lain RT lain. Pas sedek-sedek dina hate teh karung ayam, karung goni, Allahna nyempel. Eueuh malah. Gusti Allah. Teu meunang aya nu kadeuleuh jeung kadenge kurang haju disempilkeun dina hate. Ya Allah, ya Rabbi, nu lenggik aya di hate. Gusti, nu demplon aya. Rusak hate urang. Dah ulah aya nu asup ka keluarga Kangjeung dina daki-daki manusia. Dina hiji riwayat daima wa innaha la tahillu li Muhammadin wa la li ali Muhammadin. Sanyana zakat teu halal ka Kanjeng Nabi Muhammad jeung teu halal ka keluarga Kanjeng Nabi. Ulah masyaallah. Al makna al ijmali utai gilaiki kumana kang bangsa kasimpulan syarrafallahu taala an nabiyya. Ngamulyakeun sapa Allah taala halim haluhur ya Allah ing Kanjeng Nabi sallallahu wa alahu lan pirang-pirang keluarga Kanjeng tasyrifan lahum kana arah ngamulyakeun kadue Nabi wa binisbatihi ilaihi an akhir zakati kalawan ngabangsakeun Allah maring Kanjeng Nabi saking ngalep zakat. Allati hiya awsakhum walinnas kang utawi ia zakat iku pirang-pirang kokotor pirang-pirang harta manusia. Wa hum hale utawi yang nabi wa ala ajallu akramu min ayakunu mahalan litilkal gusal. Iku kang leuwih agung lan kang leuwih mulia ini mang saking yantaana ya nabi wa ala iku panggonan kade mangkono-mangkono pangumbahan. Atuh masa awakmu mulia dibere kokotor seakan-akan penampungan pangumbahan. Ih. Ijideun Kanjeng Nabi. Wa qad akramahumullahu ta'ala lan temen ngamulyakeun hum ing nabi wa al. Sebagus Allah Ta'ala halai mahaluhur ya Allah bi'an khasasalahu kalawan yang tanangtukun ya Allah lahum kaden nabi wa'al min khumusil khumus saking khumusil khumus mayak fihim ing barangkan nyukupi ya ma'ing nabi wa'al yugnihim lan nyugihkan ya ma'ing nabi wa'al wa tahrimu zakat alaihi mujmaun alaih lan utawi dan haramkan zakat ing atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mujma'ah masyaallah. Wa amma ala alihi faqad qila lan adapun ngatas sepirang keluarga Kanjeng Nabi iku maka temen den ucapaken apa bitahrimi kalawan den haramkan mutlaqan mutlaq
sawaun muni umin khumusil khumus amla kepada utayan tadi cegah ya Nabi wa ala sakin khumusil khumus amla atawa ora wakila tahillu wakila wallah wakila landen ucapakan lapat tahillu halal ya zakat atau sodakoh lahum kadwe al inmuni ulamun dan cegah ya al min khumusil khumus saking khumusil khumus difakrihim wahtiyajib kena butuhe ya Allah tegasnya butuhe Allah zahir umumil hadis at-tahrib lanut ya zahir umumil hadis ipiran-piran hadis ikudan haramkan wahadha kulu fi sodakadil fardi tawi ikilah ikilah kursa kebeda ikut tetapi dalam sodakoh fardu amma sodakoh tunaflik والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه الأسماء الاثنى عشر أصول أسماء الله تعالى تويكلاً pirang-pirang aran kang rongulas iku pirang-pirang poko pirang-pirang aran Allah Ta'ala halimahaluhur ala adadi huruf la ilaha illallah ingat sebilangan pirang-pirang haraf la ilaha illallah huruf hadihil kalimah itna asyara harban maga utai pirang-pirang harap ikilah kalimah ikurong las apani harapan harap fa asbatallahu maka netepakan sabballah fi akuharil galbi ing dalam pirang-pirang latar hati idzan arikari asbatallahu likulli harfin isban wahidan kadue saban-saban harap ing aran kang suwi likulli alamin kadue saban-saban alam salasata asmain inklu pirang-pirang aran fa asbatallahu biha qulubal muhibbin maka natabkan sabba Allah biha kalawan salasata asma ing pirang-pirang ati wong kang demen kabeh maring Allah. Magal Allah Ta'ala kaya oleh ngadau sapa Allah Ta'ala. Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wallahu alamu bimuradi netepkan sapa Allah ingong akeh. Kang padang imankan ya alladhina kabeh kalawan ucapan kang tetep ing dalam kauripan dunia lan ing dalam akhirat. Fa anzalallahu alaihi maka nurunkan sapa Allah ingatasi alladzina amanu sakinatal unsi ing katentreman ari wa athbatallahu syajarata tauhid lan netepkeun sapa Allah ing tangkal kayu tauhid asluha sabitun fil ardi as-sabi'ah bal fis sara wa far'uha fis sama' ila ma fawqil 'arsy utawi akare ya syajarah tauhid iku kang tetep ing dalam bumi kang pitu balik ing dalam sapatala lan utawi cabange syajarah tauhid sama iku tetep ing dalam lang teka maring barang kang tetep ing dalam sadukuring arsy galallahu taala ngadau sapa Allah taala kasyajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha bisama kasyajaratin tayyibah kaya tangkal kayu kang becik kang utai pongkole akar sejarah sabitul iku kang tetap wa far'uha bisama dan utai dahan sejarah iku tetap ing dalam lahan urang keur ngabahas tentang seputar peredaran ruh diatur ruh teh asli nak hirup urang maroh awak urang mamait
bangke ketika eueuh roh. Mantak tadi ge dalil bahwa hirup maroh. Walau tara idh yatawaffal ladzina kafaru al malaika, jelema kafir dipaehar berarti roh nu bercokol hirup. Ketika eueuh rohan mayit bangke, ku urang dimumule bangke teh, urang teh teu meunang salah dahar sep ka bangke. Dipakean baju nu mahal ngabajuan bangke. Teu meunang salah urang teh ka toel kunu susah bangke marah. Bangke marah. Bangke teh beuh sare lagi kudu diinoak. Panas. Ieu bangke. Di sapatuan teu meunang salah balanja mungeun, bangke di sapatuan meunang meuli di doyong. Bahkan di toko Tangerang geus mungeun beuh kudu sing kofu. Insyaallah naik pesawat. Dahar teu meunang salah restoran bangke dimumule ku urang. Ujung-ujungna bangke teh bakal dibawa ka leuweung jadi parab cacing. Kos kitulah kahirupan manusia sehari-hari teh katipu ku bangke. Di luhur-luhur awak teh teu meunang katodel bangke, roh nu asli teu diurusan. Salila manusia teu ngurusan roh, nyana ngurusan bangke bae aehung. Sedengkeun ngurusan roh adalah bagian daripada ilmu tasawuf. Kuari geus teu kapake ngaji tasawuf. Mbajar teh geus teu layak. Eueuh nu tertarik ngaji tasawuf. Jeuk kuari ge lain sangaji-ngajina teuing ieu teh nu sabenerna mah nyilib. Pamajikan marah bae ngaji tasawuf sugan tenang. Duit teu peuti boga sugan tenang ngaji tasawuf. Utang ambalaya sugan bae ku ngaji tasawuf mah teu kudu mayar parangsana. Ya Allah, ya Rabbi, jadi senderan jadi tasawuf. Ruh nomor kahiji ruh jismani minal badan. As-sadru ma'al jawarihu zahir. Yelah zahir. Awak kurang aya rohan, bisa kicep, bisa bentak, bisa denge, bisa ngambe, aya rohan. Disebut ruhul jismani. Urusan ku urang syariat supaya rapi huduna, salatna, puasana, haji jeung zakatna, kahirupanana. Urang kudu make syariat. Kumaha cek syariat leumpang? Kumaha cek syariat diuk? Kumaha cek syariat dahar? Kumaha cek syariat nginum? Kumaha cek syariat dan lain-lain sebagainya? Yalah muamalahna al-amal bil mafrudat allati amarallahu biha minal ahkami zahirah. Bighairi syai wa la yushrik bi ibadati rabbih ahad. Ngajilah fikih. Tuntas ganti mimiti di parukunan, naik sapinah, naik takrib riyad, naik fatul muin, terus ke fatul wahab, terus ke haji wahab. Eta mimiti nu leutik datang ka nu berjilid-jilid jang urusan zohir. Pateng tangan nu mantak haju loba ge jilidna lantaran loba kaol-kaol. Imimiti mutamad, soheh, asoh, doib, dan lain sebagainya. Etalah aturan ilmu usul fikih. Jeung qaidul fikhiyah jang sakadan nerapkeun zahir supaya rapi. Urang didinya bae tahirup di makom eta angel ka sorga. Lantaran urang tea nuturkeun taklip capek. Kumaha wudu, cak syara, cak syariat, capek
urang didoktrin ku taklif. Salat capek dan lain-lain sebagian mual aya kalazatan sebab ngan datang ka zahir doang. Nek wari atuh supaya mantap ngurusan ruhur rohan naik setingkat adalah qalbu. Mata na ya ne tugas na nu tadi ilmu syariat mun kuari ilmu thariqah. Jalan nu tadi mah jang sakadar zahir ilmu syariat ieu mah jalan batin ruhani. Mulai urang kuari ninggalkeun syariat. Lain ninggalkeun teu make geus lihei jadi malaka. Geus moal kasasar deui menurut syariat mah. Sare dihudangkeun, diuk aya nu nanyakeun rukun wudu moal diengkekeun deui. Bib, ya. Bangun, ada apa? Rukun wudu ada berapa? 17 kayaknya. 300. Hayu can wayan orekat ge bagus ge we. Masyaallah. Kok jadi 17, Bib? Iya, yang punya orang-orang disatuin di situ. Aduh. Masyaallah, kari dah. Lamun geus malakat sakumaha, malakat da urang kana Fatihah. Urang keur sare anak urang ngahudangkeun urang. Mah, mah. Tas iya kana budu iya kana stain. Ihdinash shiratal mustaqim. PSD. Urang mah Fatihah teh malakat. Lantaran lain baik dipakai sholat ngeriung Fatihah. Oh segala rupa ya angin Fatihah. Segala rupa Fatihah malaka. Nah eta urang lembun nggis malakat dina syariat bagbagan ubudiah, bagbagan muamalah. Muamalah mah malakat 50% bukan masalah. Kitu kene munaka jinayat. Karena kurang mulai urusan ruhan, kolbu urusanan. Nggih sula dilingse deh, mun cara masantren, kurang rapihkan heula amilna, jurumiahna, sorokna, ngelel jeng sarapna supaya rapi. Nah, jadi kan kira naik wari ka Alpiah geus teu mikiran eta deh. Ketika urang di Alpiah nyaritakeun kalimah ka bagi tilu, kalimah fiil, kalimah harap, kalimah isim, kebalik deui ka sorop. Atuh ambalaya tah mah. Wayah mikiran Alpiah balik deui ka sorop. Kitu kene ketika urang ngaji bilagah. Bilagah teh kelanjutan daripada nahu. Dek nyaritakeun mubtada takbiranana ku isimna kira kudu apal heula nahuna. Dek nyaritakeun takbiran mubtada ku isim ma'rifat kudu dina nahu heula. Dek nyaritakeun naon rahasiana maful bi atuh kudu ngaji nahu heula. Dek nyaritakeun naon rahasiana ie tamiz atuh dina nahu. Nahuna asa keneura karek ngaji bilaga. Atuh mah ujug-ujug ngaji bilaga, nahuna teu beres atuh macet. Jadi tahapan-tahapan. Nah, ieu keur carita ilmu adab. Kuari urang ilmu ibadah zahir heula. Geus beres zahir karak mulai ruhani tahap kedua ruhur rohan mata'uhu ilmu thariqah muamalahna tugas isghaluhu bil asma'il arba'atil ula bila nutkin wala harfin min usulil asma'il 11. Urang teu kudu ngomong geus datang ka ruhani mah jar ruhani mah teu butuhkeun hijaiyah nu butuhkeun hijaiyah mah qori sod son dan puasa kok bau paeh son kubur habek po vo eta mah zahir. Ketika ruhani urangna sidakep sinutuk sinugutungna bereng di keheningan malam saat batur keur meujehna lelap sare urang huda. Kemudian mengangan-angan di manakah Sarwiti sekarang? Pak jeneng deka Allah orang ngahayal. Mantap ngajurus. Urang renung, henti kudu ngomong make bahasa. Sebab Allah yanzuru ila la yanzuru ila suwarikum. Walaki yanzuru ila kulubikum.
Dek lompat ka mana urang ibadah yu, urang kaleuweung aya kitu Allah di leuweung. Bahasa hate urang ngomong. Ka gunung batu urang ibadah aya kitu Allah di gunung. Urang ka ditu bae ka luhur menara. Maksudna hese-hese teuing mah urang malangkeun maneh. Lebab hutang ambalaya ye. Hayang ka awewe-awewe teu daekeun. Dagang rugi bae. Ah, mendingan bunuh diri. Ibadah jadi gantung maneh. Nah, apakah aya di teu? Atuh. Aya Allah teu di leuweung, teu di gunung, teu di menara mah atuh di dieu geus Allah mah. Mulai geus Allah uningan di mana urang aya. Dumantak di ilmu tauhid aya pertanyaan. Allah Maha Kawasa, Maha Kawasa. Kawasa henteu Allah ngaluarkeun urang ti dunia Allah. Soekeun sungutna. Aisyah ku goblok nanya. Cina Allah Maha Kawasa, Maha Kawasa. Kawasa henteu Allah ngaluarkeun urang ti dunia Allah. Goblok sia. Hadir sia. Sia mah iblis mun lain jelema. Aye cina teh pang-pang ngajawab. Emang aya dunia lain buatan Allah? Tampilin sakuai. Nah, kudu sanggup kos kitu teh urang dek norekat. Allah kawasan teu lamun Allah kawin atuh bebesanan mun. Hay sia sanggup bebesanan jeung Allah digaledegan sia ku Allah. Nah, eta lah kudu asakeun lah urang ilmu tauhid. Awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqat. Ieu mah kan deuk ngalarasa. Urang kudu belajar heula dina ilmu tauhid wajib di Allah nu mustahil di Allah kabagi sabaraha nafsiyah salabiyah maani ma'nawiyah taaluk-taalukna sifat Allah geus urang teh geus teu ngagigeug deui ketika manggih untung alhamdulillah ketika manggih rugi geus innalillahi manggih nikmat alhamdulillah manggih musibah innalillahi eta bagian tauhid. Ketika orang endek asup ka bagian ruhani ulah aya innalillahian kabeh nangti Allah kudu alhamdulillah. Ieulah deuk ngaroba eta tauhidna sing mantep heula supaya naon nu datang ka urang nu kaluar ti kudrat jeung iradat Allah. Lamun eueuh nu kaluar keur untung alhamdulillah keur rugi alhamdulillah dina pada kabeh nang di Allah. Sehat nang di Allah, gering nang di Allah, alhamdulillah kabeh. Urang dikersakeun boga pamajikan geulis alhamdulillah. Kabeneran urang balik ti pondok dikawinkeun ku kolot urang nya beke nya hideung nya gendut. Tetep alhamdulillah ini anugerah dari Allah. Ini baru pilihan orang tua. Belum enggak lama lagi pilihan saya. Berarti aya niatan nyandungnya eta. Ih, nang Allah kabeh ulah aya innalillahian. Emang kabeh aya nu kaluar ti Allah. Eta cenah kapan? Alikulli nikmatin alhamdulillah walikulli musibatin innalillahi eta mah urusan syariat make tauhid nu tadi TK. Ieu mah kan urang deuk boga rasa, lamun boga rasa nang Allah kabeh atuh mah nya deuk di innalillahian. Alhamdulillahan kabeh. Supaya boga rasa cing kumaha. Urang ibadah gerege ka Gusti Allah, ah yang tenang di leuweung teu kudu di leuweung. Komo haju urang eueuh guruan mah ka Gunung Karang balik ngaran sia. Yeh, parangsaan emang Gunung Karang kumaha. Mau ngaya didinya, orai sanca ya didinya. Yeh, atuh cenah cegena, cenah atuh di menara, emang Allah di menara. Di Mekah, emang Allah di Mekah. Kapan deka Allah didinya? Ulah nunggu engke deui. Allah aya selalu berbarengan jeung urang. Innallaha ma'a wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sok gerage. Sok. Nah, melalui guru. Kehadiran Allah teh supaya karasa. Sebab urang geus baca dua kalimat syahadat. Urang bersaksi ketika urang nyebutkeun asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi, abdi nguni abdi nyaksian, abdi nguni nekadkeun. Bari encan aya Allah na jero hate cek ahli tarekat murape. Eta di kumaha tu jahara rese. Mentak ngaji ieu mah teu meunang anu teu mondok. Teu meunang ieu mah anu bangsa tukang karung teh. Apkir wae kitu mah. Apkir ngaji ieu mah teu meunang ieu. Geus mun mondok, mun mondok nangis kebel. Tamah anu teu bisa-bisa ngaji. Gusti Allah. Tetapi eta urang ukuranana ukuran syariat modal kos kitu Maha Kawasa Allah. Ketika Allah deuk ngajadikeun wali ka hambana, orok dijadikeun wali ku Gusti Allah.
Masa Kanjeng Nabi Isa diayunan kene bisa ngomong? Masa ujian di diayunan kene bisa ngomong? Kemudian masih loba-loba kene. Lamun eta garong ngegarong ka Abdul Qadir, ketika eta kene diangkat jadi wali Allah, kifudel bin Iyad tobat jadi wali Allah. Bareng babari tama kumaha Allah. Dia jelema ku ari ge anu bodoh nu teu mondok aya nu husu salatna, kiai anu sorbanan ngambai ka handap teu husu-husu. Mikiran bae ngariung palem ieu di mana cek jana. Ngan secara struktur tetep kudu rapi heula secara struktur mah. Jadi kudu make sistem. Jadi kudu make aturan praktis, tetep ngaji heula syariat nu rapi nyulusup ka ilmu thariqah. Sebab nu bodoh mah kan kadang-kadang ngomong, ente tarekatna di mana? Ambo, tarekat sih diobrolkeun kos kitu. Ana mah di anu. Ente boga guru mursidnya sabaraha? Nu hiji Haji Mursid Pasar Kemis, nu hiji Haji mah. Toriko mah lain obrolin zohir, toriko mah kolbu. Guruna sing rapi. Ulah wakamere toriko lamun masih keneh ngabeo cara manuk beo. Dirahasiakeun bila perlu pamajikan ieu ulah nyaoan. Pamajikan ieu ulah nyaoan urang norekat jeung teu ieu. Lehileu ibu rahasia kok di zahir-zahir kecuali di makom taklim ngajelaskeun tentang bag-bagan ilmu tarekat hari sehari-hari mun tanya ente norekatnya ieu kaatuh. Gue ente itu norekat di mana ente? Terus nyari tagen torekat, ngobrol torekat, boh puara jasa. Diobrolkan mah ente dagang naon kuari, kumaha ieu urusan dagang, untung apa rugi? Mun untung ana menta, manamun anda boga hutang pangmayar kan gue ente. Tuh cocok cek kena, bermasalah berarti kita budak. Nah, muamalah la isyawaluhu bil asma'il arba'atil ula. Nimiti dibere ku guru la ilaha illallah sesuai jeung aturanana, tarik napasna, silana, ngabantingna dan lain sebagainya. Naek wari Allah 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 kopi berarti geus lain urusan sungut, urusan lisan, urusan kolbu anu bakal nempel di neruh. Kuari naik deui kuari. Nah, geus Allah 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 kuari huwa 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 hu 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 hu. Carana lain huwa huwa na cara narik napasna. Nu hese ge kudu boga guru ai huwa huwaan mah aturannya bisa. Huwa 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 tambahan el huwal huwal. Eta mah nembak puyuh. Tuh. Terakhir arbatil ula al-haq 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 cara kibilal syarat al-haq al-haq berarti luhur al-haq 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 hak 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 masya Allah iya tebila nutkin wala harbin min usulil asma'il ithna'asyar lantaran urang tea nyaba ke alam ruh. Alam ruh mah aya alamna nuhusus. Ai alam dunia ieu ngaranna alam mulki paranti awak. Di mana diuk, di mana cicing, di mana ngees. Awak eta mah. Deuk ka anu kudu naik kendaraan, deuk ka anu kudu kuat. Nah, diatur eta mah alam mulki jang awak eta mah kasih zahir urusanna syariat bisa dijama dan lain sebagainya. Nah, ari ruhani mah lalakona, henteu kudu make kapal tuh kudu make kendaraan. Deuk ka Mekah, aya Mekahna. Deka Banten, jelek Bantenna. Dan lain-lain sebagainya. Tak dek nyaba ke alam eta ayah parantina toriko. Make aturan-aturan toriko. Dek toriko numana we ente make Tijaniyah, ente Utsmaniyah, Ghazaliyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah wa Naqsabandiyah, Khalwatiyah, dan lain-lain sebagainya. Anu enggeus mutabaroh, silakan. Sebab nu mutabaroh berarti emursyidna. Seluruh thariqah nu mutabaroh tujuanna hiji ma'rifatullah wa rasul. Mengenal Allah jeung Rasul awaluddin ma'rifatullah. Nah, mulai langsung
diberangkatkan sesuai jeung aturan guru. Lamun urang boga guru, kudu minta fatwa ka guru. Lamun teu boga guru, urang berangkat sorangan bae. Berangkat sorangan mah percis okos petet. Buah jararadi can pugu amis teteh lamun buahan teh. Kadang haseum buahna mah gede tapi jarot malun. Ayeuna dipelakukan di rumah, kieu carana ieu teh dah. Kakar gede saya tiga haju kembangan bae. Eta teh di Garut mah lamun tangkal jeruk acun can kebel kembangan bae kembangna ge dipotongan heula mana anu bagus mana anu goreng kudu ahlina, kudu mursyid jeruk. Iya tuh saya kurang jeruk wadi kembangan urang bunga waroh iya lo buat jasa kembangan masya Allah diitung gue kurang bakalnya satu di matang alutnya paeh ya tuh kudaya urang Garut bah urang hese nilikin urang Garut iya kembang lu iya bah potong kembang lu iya potong kembang lu iya potong ngesber eta kakar kembang doang breng wadi pentilat pentil nage pentil lu iya potong pentil lu iya potong paingan bagus ayam mursyid begitu jadi tegak mahal harga nu diantepkan. Waduh, cenah nu kulama beratin ku buah potong. Nah, iya, mursyidan teu mah ka situ. Melalui palahul asmaul husna fad'uhu biha. Ieulah urang nyulusup ilmu batin nu maripatna ti jatuh asma'i tauhid. Nah, seluruh alam dunia teh moal kaluar tina asmaul husna. Nu asmaul husna teh aya 99. Aya jelema nu cicing, aya benda nu cicing. Berarti aya asmaul husna almani. Aya nu robah-robah atuh berarti al-muharrik. Ketika anu ngamadarkeun aya abdor, ketika anu ngamangpaatkeun aya nafi'u. Ketika aya anu bagir Ar-Rahman Ar-Rahim, ketika anu ngahampura Al-Ghafur, ketika anu sabar As-Sabur. Eueuh nu kaluar mun dikaji kabeh ku ahli thariqah, kabeh aya asmaul husnaan. Urang deuk nyamba ka mana tinggal sebut asmaul husna datang ka eta. Nu mantak dititah ge ku Gusti Allah, aya man tad'u falahul asmaul husna. Ngan carana bae urang deuk datang ka eta teh kumaha carana guru mursyid anu bisa ngadatangkeun nungtun kadieu tuh urang deuk ka Bandung teh nyawa jalan urang deuk ka Bandung jeung Haji Pendek ka Merak paling ka Merak engke ge nyana nipu mana Bandung aja ieu Bandung jeung nyana teh Merak Bandung anu hayang nyaung Bandung ieu Bandung cak aing Bandung Bandung masyaallah tamakos jelema teh nyaung ka Dodol. Teu nyawa ka Dodol, kemudian dibere arem kunyana. Ieu Dodol. Dodol sih kos. Ieu Dodol teh kan geus ieu Dodol. Dasar urang Arab atuh didahar bae kunyana geus cemongan ka dieu. Ngadahar Dodol jadi kos kieu urang Arab gara-gara guruna teu mursyid. Deuk ngadahar Dodol jadi arem. Kita salah guru. Tuh, urang deuk ka Bandung, aya nu nyaheun mah deuk jalan ka mana ye? Oh, urang jalan Puncak bae. Ulalah orang jalan Cikarang bae. Ulalah orang jalan Jasinga bae. Wehe, masya Allah, kama kolar Roma Irama. Banyak jalan menuju Roma. Enang di siapa nanya ya? Numan tak kadar suhar pun. Cuma sekedar deres satu harap la ilaha illallah wa tikraru alpun dibulak balik jadi seribu rahasia hanya satu la ilaha illallah ternyata bisa nyaba ke alam hanya satu Allah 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 tetap bisa nyaba ke berbagai alam hanya satu huwa huwa alhaq alhaq seperti etalah jadi nu dimaksud asmaul husna teh lain sekedar talar asmaul husna gorenganan aya suroman utan biawa mutakhalliqon bi akhlaqiha berakhlak asmaul husna na ieu asma nus 12 nu kamari dicaritakeun usulu asmaillahi taala ala adadi huruf la ilaha illallah goreng la ilaha illallah teh aya 12 sok urang hitung la 2 lam jeung alif ilaha tilu hamzah lam jeung ha dua jeung tilu lima
illa illa teh hamzah lam tasdid dua lamna berarti jeung alif eta teh berarti opat lima jeung opat miran illallah tilu la lam dua jeung ha jadi 12 la ilaha illallah horenganan 12 harap tuh nya demantak pahuruku hadil kalimah istasyara harpan iya dua belas enna la ilaha illallah teh 12 huruf fasbatallahu piatwaril golbi izan likuli harpin isman wahidan likuli alamin salasata asmain Allah natapkin dina ruang lingkup hati izan nalika kukusya Allah ditetapkan tiap-tiap harap isman wahidan likuli alamin tiap alam ayat tilu pirang-pirang ngaran nu mantak nu 12 teh dibagi tilu hiji asma nu awal 2 nu mutawasi tilu anu akhir dibagi tilu kelompok engke mun geus tamat ka tilu jadilah kutub akbar saya jadi kutub teh kos kitu. Guys, eta mah sakadar caritaan bae heula. Urang boro-boro kutub. Boro-boro kutub ye, kutub malulu. Maka na tiap-tiap huruf teh oreng aya rahasiaan. La, lam aya rahasiaan, alif aya rahasiaan, illa, hamzah dan lain sebagainya penuh rahasia. Numantak ditalingakeun ku guru mursyid cara narik napasna. Kanyahoan ku guru mursyid sok kudang tipeuteung jeung tilokna hudangna maca atawa henteuna numantak ke aya kinayah-kinayah ti guru mursyid teh ke kadang-kadang dibere tasbih kadang-kadang ke dibere siwak kinayah-kinayahna ke kadang-kadang dibere bahasa dibere nyahoeun nyana teh bahwa si eta teh kelemahanna eta dibere anu kelemahanna eta dibere anu labun dibere ieu dibere itu teu aya robah bae kakara dibenturkeun hurang goblok sia norekat ongko. Ila guru mursyid. Engke urang jadi bais. Oh, jeung horeng deuleukeun ka urang. Ai teu boga guru cenah deuleukeunna. Kumaha urang bae? Ye, sugan teh keur nas bae horeng keur nyekelan nu dihandap. Aduh, ieu mah tengah peuting. Oh, lain zikir ka Gusti Allah, musapan si eta. Tuh kan. Nah, mulai gualifas batallahu biha gulubal muhibbin. Engke lamun urang terus bae zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mantak aya lah mutamar tariqah jang naon eta jang ngajelaskeun nu mana nu mutabaroh nu mana nu henteu guru-guru mursyidna engke di mutamar bakal dijelaskeun di anu aya murid di anu aya tah geus sedeng jang mursyid mah nah geus kajeun eta mah tetapi nu jelas bae cara zikirna. Diceritakeunlah di sirah aya sabaraha kelompok di dada aya sabaraha kelompok manusia teh horenganan roh roh pertama di mana roh kedua di mana roh katilu di mana roh pertama geus bisa nyaba ka mana mun ulin roh kedua geus bisa nyaba ka mana roh katilu geus bisa nyaba ka nyahoan ku ahlina sejuta kalinya na bebeja bahwa nyana anu atunya anak kan dina alam eta kapanggih jeung bangsa moal bisa kakaliruan atuh carajan mantep paling ge ahlina karunya si eta karunya si eta nu mantak karunya kok nyana ngaku-ngaku kok nyana padahal teu pernah hadir kan hadir DPR jeung DPR polisi jeung polisi balok hiji jeung balok hiji ari si eta mah balokna dikitu-kitu geus lain dipanggul di hulu balok teh tah kos kitulah mantak engke dibere kecerungan ku Gusti Allah eta mah teu meunang disanggah deui aya nu resepna teh salat aya nu resepna teh puasa aya nu resepna maca Quran aya nu resepna zikir teureun-eureun nu resep maca selawat eta mah pemberian ti Gusti Allah kajen dipaksakeun urang teh maca salat resepna Quran kajen dipaksakeun maca Quran resepna zikir kajen dipaksakeun ieu mah salat bae eta anugerah ti Gusti Allah hese eta mah nu mantak Allah mere lantaran deuk dijadikeun eta kudu loba salat ieu teh deuk dijadikeun eta kudu loba puasa ieu teh deuk dijadikeun eta kudu loba maca Quran ieu teh deuk dijadikeun eta kudu loba maca selawat atuh tamah sesuai ku bagus si Allah teu bisa dipaksa-paksa tamah nah pas kitulah urusan batin nu mantak di dieu
dijelaskan yusabbitullahu alladzina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Gusti Allah netepkeun ka jelema nu iman bil qawli sabit, bahasana teu kaluar tina ucapan nu tetep Quran, hadis, zikir, shalawat bil qawli sabit. Rata-rata mayoritas zikir fil hayati dunya wa fil akhirah. Di kehidupan dunia jeung di akhirat, maka ayalah tandana nu mantek jelema ketika norekatna. Pertama, mun urang melak tangkal kayu, akar pancerna teh geus kahandap ka deuleukeun seminya. Mulai bersemi, akar mulai bergerak. Ka deuleuku anu melak. Kitu kene guru mursyid. Ketika muridna jadi seetik bersemi, aya tanda semi. Tanda semi si eta jadi murid aing, mulai bersemi si eta jadi. Mulai diceritakeun tanda-tanda anu jelas kajauhan ku guruna. Si eta jadi aya eta tandana, si eta jadi aya tanda. Sejuta kali nyana ngomong norekat, tapi iya kan ibarat tangkal kayu teu bersemi atau teu jadi. Malah beki kepal beki garing. Lain bersemi garing. Ya, para rotom. Para rotom. Tah, iyalah. Fa'anzalallahu alaihim sakinatal unsi anas sarua. Gusti Allah nurunkeun ka alladzina amanu anu geus bil qauli tsabit fil hayati dunya bil akhirah. Ini aya katentreman jiwa ari selalu sebab babarengan jeung Allah. Urang kakarek babarengan jeung pejabat bae ge beuh asa tenang hirup di alam dunia de ka mana bae ge nyana rajana kapan di Tangerang teh. Sedengkeun aing babarengan jeung rajana jeung bupati deuk saha nu nangkep aing. Urang leleumpangan jeung kapolres deuk saha nu nangkep nyana nu sok nangkepan mah tuh. Urang babarengan jeung nyana tenang, urang babarengan jeung nu sugih ngeunaheun. Lantaran deuk naon kabutuhanana aya di nyana, ieu mah raja di raja bareng jeung Allah deuk kubatu tenang. Deuk beurang deuk peuting eta mah hanya pergeseran matahari, deuk leuweung deuk kota eta mah hanya situasi, deuk gunung deuk datar eta mah sakadar penglihatan mata zahir. Hakikat mah kapan nu Allah keneh, urang bareng jeung Allah sakinatal ans. Tentrem, tenang. Malah mambungan di geriung-riung ku jelema teh nyenahan kene sorangan. Nya nama ketika manehan anak kermanteng ka Allah, aya jelema nu ngadegetan embung menghindar. Wabeh ahli Allah. Tetap ketika embung babarengan jeung jelema menghindar, teu butuh aing ka jelema. Naon sih jelema ngan ngariweuh-riweuh doang. Hiji bae jeung Allah, tenang jeung Allah. Fa anzalallahu alaihim sakinatan. Nah, di dialah bakal na asbatallahu syajarata tauhid asluha sabitun fil hadis sabi'ah wallahu a'lam bisawab.